Carangkeul nya. Oh, di aya teh juga perangko. Ya, Yuh, Cuk. wae. Urang nu bangga euy. Si Aubi sia. Oh, kumaha kumaha? Salah di dinya mah bager-bager na ampun. Kumaha Nepi gitu? ka tepi ka urang ge. Cenah kamari heuh nya, kamari aya nu ngabangun masjid, mere pantona jeung jandelana. Heeh, mata ke ulah seserenteng wae da urang mah bager. Heuh, urang bangga ka di dinya mah pokona mah. Aya Halus deui nih Ceu. kamu. Aya deui nya anu keur ngabersihan jalan. Diberek si Abi teh kopina. Tah kudu kitu Oh, kamu teh oh, baik jeung hati dan tidak padangna. sombong. Heeh, bener gitu. Bager-bager teuing di dinya. Ya, heuh tong seserenteng wae. Naon teh? Di mana eta aya? Nepikeun ka si Pera babaturan aing anu janda apal? Oh, nu anyar heeh jahe cenah. Abatan, eh ka mana cicing heula? Kela itu motor hujan, motor hujan. Motor hujan. Cicing, Motor aing hujan. mabung si Ajeng di kitu-kitu. Naon ieu teh aya naon ieu teh? Si Pera babaturan nge-gym urang dibere ieu. Dipahuki ieu cat. Naon kamu teh omong tadi merekeun ka Mang Jana Kenapa? cenah. Di dinya naon maksudna? Hayo we nipuan wae babaturan Tong urang. nyieun isu, tong nyieun Tong nyieun isu. isu, tong nyieun isu ku aing digubuk si Perana ka dieu ayeuna keneh. Kamu iya obong kamu tadi ngomongna ka Mang Jana. Waduh, paling geus duitan. Duit manehna ieu Duit masuk kamu. ka eueuh geura dina dompet. Ya duit Rek kamu. alasan naon deui? Hujan motor ki cicing heula hujan sok anger wae ieu mah. Ade heula, ade. Ya, ade heula. Kamu iya sok diuk diuk heula dia. Lokasi. Kunaon kamu teh gede wae gede wae teh ka pamajikan teh. Aya nanaon mah ieu kasusah gering nanaon jeung pamajikan heran urang mah. Karunya. Lain karunya karunya. Karunya karunya awa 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 karunya awa karunya awa. Itu karunya ka pamajikan Iya, gitu. iya, karunya. Astagfirullahaladzim, Karunya. eh pikiran kumaha ya bigos. Mana? Karunya, karunya. Inungna di Garut, bapana di Jambi. Awa urusan. Eta mah indung bapak urang nu di Garut mah. Lain. Astagfirullahaladzim Gusti nu agung. Di dieu Ieu teh maksudna sorangan. naon di dinya rek hayang ngabangun rumah tangga jeung babaturan aing. Oh, kamu teh ngabangun rumah tangga? Hah? Tong nyieun we gosip. Astagfirullah.